Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bi hadiyihi wa jahada bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud dzalika mathaluhum fit taurati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'adallahu alladzina amanu wa amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, sesepuh pimpinan pondok pesantren Al Jauhar, mata'anallahu bituli hayatih, para alimil ulama, para sepuh, bini sepuh, tokoh terkemuka masyarakat, wabil khusus pangaresa Syekhuna Al Mukarram Mubaligh Master Solawat anu insyaallah urang sadayana bakal sami-sami istifadah ngalap ilmu ti anjeunna oge sasarengan ngaoskeun solawat. Mudah-mudahan anjeunna dipaparinan panjang yuswa, tambih-tambih keberkahan dina sagala rupina. Para tokoh terkemuka masyarakat, wabil khusus Bapak Camat Kecamatan Panjalu, Bapak Kepala Desa Miwah Rengrengan, sami hormaten simkuring, mugia ku Allah dimuliakeun. Para ibu
para bapak, utami reng-rengan panitia acara, wabil khusus tim santri penjaga ulama, bahkan alhamdulillah sumping oge Amir Islam Afghanistan, luar biasa ya, udengna subhanallah seperti kena Amir Afghanistan, Allahu Akbar, mata'anallahu bituli hayati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama-tama puji dan syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah summal hamdulillah summal hamdulillah. Allah Subhanahu wa taala sampai dengan saat ini masih memberikan kita nikmat sehat, nikmat usia serta kesempatan sehingga kita dapat berkumpul, bersua, bersilaturahmi dalam keadaan nyaman, damai, tenang, insya Allah, dalam rangka menggali sirah Nabi, memperingati maulid Nabi, menyebut nama-nama dan asma Nabi dengan bacaan sholawat. Insya Allah keberkahan dari Allah menyertai kita semua, amin. Salawat beserta salam semoga senantiasa Allah limpahkan kepada baginda kita, Rasul termulia, ulul azmi yang paling dipuji di langit, dan Allah pun memujinya dengan innaka la'ala hulukin adim, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kebersamaan kita pada malam hari ini insyaallah kelak di kemudian hari kita semua akan mendapatkan syafaat dari baginda insyaallah, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, enaknya Sunda atau Indonesia atau Inggris? Sunda insyaallah. Bapak Ibu argi sadayana utami para santri wal santria salarasna simkuring hadir di wengi ieu sanes bade janten penceramah, tapi kahiji sejak tabaruk ka para masyayikh di Al Jauhar, nu kadua hoyong istifadah ka pangersa di Bandung insyaallah nu bakal maparin tausiah utami ka urang sadayana. Sakali deui simkuring ka dieu utami napisan silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi urang sadayana nambih-nambih keberkahan yuswa urang sadayana. Silaturahmi urang sadayana janten jaminan kasalamatan di Allah Subhanahu wa taala. Utami ayeuna di musim pandemi seperti anu digembar-gemborkeun, insyaallah pandemina enggal hilang, amin. Amin ya Allah ya Rabbal. 2 tahun berlalu masa pandemi dilalui ku umat manusia. Alhamdulillah kegiatan anu awal-awalna dibatasi, aya dibatasi ku bahasa lockdown, cek urang palih tonggoh mah disebutna London, lain lockdown. Tina lockdown diganti ku karantina, karantina CF ganti ku PSBB. Apal ibu PSBB? Peting sare berang bobo. Ayeuna ganti ku PPKM. Apal PPKM? Persis jika seblak lantalan di level-level. Seblak ke level hiji cengek hiji, level 2 cengek 2. Ayeuna geus level 3 cengek 4. Tapi alhamdulillah kegiatan manusia yang tersekat dengan pandemi, dari mulai ibadah haji tos 2 tahun liren leres, sekolah pindah karena durang-duraring, hanya satu-satunya lembaga pendidikan di dunia yang tidak pernah berhenti dengan adanya COVID-19 adalah pondok pesantren yang tetap melakukan kegiatan tatap muka. Inilah kehebatan Anda para santri, inilah kehebatan kaum-kaum yang terus mengkaji ilmu ilahi,
yang terus mensyuri tauladan sejarah Nabi, dan insya Allah kelak di kemudian hari kalian akan menjadi orang-orang hebat. Amin ya Allah ya Robbal, insya Allah. Ayat 3 resep nu dikemukakeun ku Imam Ibnu Sina berkaitan dengan kondisi sapertos ayeuna. Resep nu pertama, al-itminan nisfud dawa. Naon cenah? Ucapkeun atuh, al-itminan nisfud dawa. Ketenangan adalah setengah pengobatan. Matak mudah-mudahan nu hadir ayeuna tarenang, insya sumber ketenangan tina jiwa, jiwa nu jujur, jiwa nu sidik, insya Allah hirupna tenang. Jeung moal aya deui nu pangtenang-tenangna iwalti orang-orang yang hatinya terkait dengan Allah. Mudah-mudahan urang sadayana tarenang. Nu kadua, al-humum nisfudain. Naon cenah? Kabingung eta teh satengah penyakit. Matak urang mah ulah aya kabingung. Faktor nu panggedena matak jadi kabingung karena hate adalah hutang. Naon cenah? Bener teh? Oh, hutang mah jang. Matak sahur Abah Uci mah teu aya deui nu pang enak-enakna hirup jeung teu aya deui torikoh nu pang alus-alusna di akhir zaman iwalti ngaji. Matak santri mah calon wali. Calon naon cenah? Oh, mau santri Al Johar mah eta nu rambutna panjang. Oh, eta mah waliullah. Geus mulai tah, udah mulai baru dah. Mata kurang mah moal aya kabingung leres, insya Allah tenang. Kabingung menempati posisi pertama dina hate hutang, mata ku Kangjeng Rasul ditaudan, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal azzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir. Mudah-mudahan orang bebas hutang. Kunaon loba hutang gede teuing kahayang daripada kemampuan. Ai duit 20.000 nongkrong di toko emas kan lieur, 10.000 mah di tukang sebelah, di cilok leres. Maka insya Allah lamun teu gede teuing kahayang daripada kemampuan moal loba hutang. Mun hutang teu aya insya Allah hirup moal bingung. Nu katiluna asobru ibtida udawa. Naon cenah? Kesabaran adalah permulaan pengobatan. Matak mudah-mudahan umat Islam salabar. Urang sanding taman salabar. Terutama para pemudana luar biasa. Iya adalah acara pemuda Citaman yang luar biasa. Tepuk tangan untuk pemuda Citaman. Lamun pemuda geus gerak insya Allah negara aman, agama hebat. Naon sebabna? Sebab di awal-awal Rasulullah dakwah nu direkrut teh pemuda. Saha cenah nu direkrut teh? Rasulullah ngarekrut di golongan Bani Mahzum. Jadi suku di zaman Rasulullah kan di Quraisy teh seueur suku, seueur naon cenah? Diurang kan loba suku teh, aya suku Jawa, aya suku Dayak, suku Sunda, suku Baduy, suku Pacer, suku Roromeheun. Eta suku. Di Arab eta teh seueur suku, hiji suku Bani Mahjum. Suku Bani Mahjum rata-rata awakna jarangkung badag, maka kaseseueuran Bani Mahjum itu jadi penunggang kuda. Di antarana Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda canaya. Dan mun aya nya tidinya. Nah, Umar bin Khattab
eta nu direkrut ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matak Umar bin Khattab posturna tinggi besar. Nu kadua aya suku Muawiyah mah rata-rata kelompok pengusaha. Abi Sufyan nu direkrut ku Kangjeng Rasul adalah Utsman bin Affan, tajigana urang sanding taman mah ieu teh keturunan Muawiyah. Leres teu mun baheula dagangna korma pan di dieu aya bos samangka. Tapi asa tenempo di luhur samangka tadi. Oh nya geus ngaharewas bahan keuneun ceuk. Itu suku Muawiyah. Nu katilu aya suku Bani Hashim, Bani Muthalib. Ieu mah rata-rata intelektual, ulama. Matak Hamzah bin Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib, Abdul Muthalib. Rasulullah adalah suku Bani Hashim, suku Bani Muthalib, orang-orang intelektual. Dan rata-rata para pejuang dakwah nu direkrut ku Kangjeng Rasulullah adalah kelompok-kelompok muda. Matak nguping nu gaduh acara di Citaman adalah pemuda. Insya Allah ini adalah pertanda isyarah zaman bahwa Citaman akan menjadi pusat peradaban dunia. Insya salajengna acara dina wengi ieu teh dina raraga peringatan Maulid Nabi. Acara naon cenah? Naon nu terpenting tina peringatan Maulid Nabi nu kahiji adalah ieu teh dina naraga bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebab Allah dina hadis kudsina geus nyamgengkeun Muhammad lamun lain karena kami nyiptakeun anjeun. Bahkan satu acan Rasulullah ngadamel alam dunia ieu nur Muhammad ku Allah tos diciptakeun. Matak Allah dina hadis kudsina nyanggemkeun laulaka lamma khalaqtul aflak, seandainya bukan karena penciptaanmu Muhammad lamma khalaqtul aflak, yakin aku tidak akan menciptakan ubluk aflak. Jadi ubluk aflak teh horeng teh bahasa naon cenah? Ieu sawah saha meuni ubluk aflak teh bahasa Arab. Maka sangat aneh bin ajaib aya jalma nu mendeklarasikan diri anti Arab padahal orang Islam. Betul apa betul? Padahal Rasulullah geus nyanggemkeun ahibul Arab li salasin, cintai Arab karena 3 hal. Li anni Arabiyun, aku orang Arab. Ta Rasul teh urang Arab lain urang sikluk. Urang Arab lain urang sikluk. Gegabah tuy. Hari ini orang ada yang mengatakan bahwa Islam Indonesia itu adalah Islam yang ada di Indonesia, bukan Islam yang seperti di Timur Tengah. Emang Islam asalnya di mana? Dulu eta Sunda wiwitan juga nata. Sunda wiwitan Islam ti Arab. Mata Rasul nyebatkeun li anni Arabiyun, aku adalah orang Arab. Yang kedua wal Qur'anu Arabiyun, Al-Qur'an teh bahasa Arab. Al-Qur'an teh nu katilu wa kalamu ahlil jannati Arabiyun, isukan gunem catur penduduk surga teh bahasa. Isukan manini ayeuna teh bisa bahasa Arab ogenan. Isukan manini teh bakal anta wa ana panasor nasor, anta wa anta padorob nasrib. Isukan mah di surga teh. Matak mudah-mudahan urang sadayana kumpulna wengi ieu berserta para ulama, para santri, para pemuda, aparat, insyaallah dicatat ku Allah sebagai orang-orang yang bersyukur atas kehadiran Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji atfataya jiratal alami ya uhailal judi wal karomi. Sarang Ya Rasulullah
salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji atfataya jiratal alami ya wahailal judi wal karami. Hiji tak urang kumpul wengi ayeuna dina raraga syukuran ka Allah atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab moal aya alam dunia tanpa kehadiran Rasul. Dua, urang diajar maca sejarah. Maca naon cenah? Diajar maca sejarah. Naon sababna penting maca sejarah teh? Penting teh santri? Santri nu di tukang? Naon nu penting? Maca sejarah. Matak Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuada. Jeung kasakabeh umat manusia kami ngisahkeun sejarah para rasul, sejarah umat baheula supaya naon? Manusabbitu bihi fuadak, supaya hati anjeun Muhammad ayem tentrem. Jadi sejarah itu bisa menentramkan hati. Ayah santri masantren geus teu gaduh ibu Rama ku Allah dibacakeun sejarah Nabi. Alam yajidka yatimang, alam yajidka yatimang wa wajadaka dhallan wa wajadaka ailang fa'agna. Dibacakeun sejarah Nabi. Cek Allah teh Muhammad anjeun ketika lahir teh yatim, terus ku kami diberi perlindungan tina yatim anjeun rubah menjadi manusia paling sukses. Matak mun aya pemuda ayeuna yatim, aya pemuda yatim, pemuda nu can boga kabogoh. Aya santri yatim aya. Tenang bager. Sanajan anjeun datang ka pasantren teu dijajabkeun ku kolot anjeun, teu dijajabkeun ku indung anjeun, yakinlah bahwa masa depan kalian adalah cerah dan kalian adalah calon orang-orang sukses di masa yang akan datang. Naon margina Rasulullah ge genep sasih dina rahim nu janten ibuna Sayyid Abdullah parantos ngantunkeun. Otomatis ketika nuju dikandung anjeunna parantos ya gubrak ke alam dunia. Kan biasana di aroma aya kebiasaan upami murang kali brel ke alam dunia itu disusukeun kanu sanes, disusukeun kanu matak begitu ke alam dunia ku Siti Aminah di nenan sakedap dititipkeun ka Siti Halimah. Sabaraha tahun? 5 tahun. Begitu tos 5 tahun diuihkeun ka Siti Aminah. Siti Aminah ngajak ziarah ka makam ayahandanya di Abwa, tempat antara Mekah sareng Madinah. Siti Aminah uih ti Abwa di tengah perjalanan ngantunkeun otomatis yuswa 6 tahun Rasulullah parantos ya dititipkeun ka akina Abdul Muthalib mung 2 tahun Abdul Muthalib ngantunkeun, dititipkeun ka Abu Thalib pamana mung 3 tahun sareng Abu Thalib. Otomatis Rasulullah di umur beberapa tahun parantos menjadi yatim pia. Ieu teh sejarah kangge umat Islam bahwa ulah leutik hate barudak yatim. Bahkan Rasulullah kacidanya anak kajalman nu peduli ka anak yatim. Ana wa kapilal yatimi kahataini fil jannah, aku beserta orang-orang yang bertanggung jawab terhadap anak yatim insya Allah bertetangga seperti curug jeung jagung di surga. Mata Kiai Haji Piping insya Allah di dieu abul yatama, bapak anak-anak yatim isukan bakal bertetangga jeung Rasulullah. Amin ya Allah ya robbal insya matak ulah salempang anak yatim anjeun sanajan teu boga panaleukeman dunia ka indung
anjeun rek naleukeum hate kanu jadi bapak, anjeun rek naleukeum hate ka aki kan ini geus teu aya tong salempang, ada Allah yang maha besar nu bakal nganterkeun kana kasuksesan insya. Matak mun aya anak yatim pikanyaan komo indungna ngora keneh sakalian mikanya ka indungna. Punten di dieu wani sote Pak, punten di pondok mah teu wani kikieunan ieu. Betul mah nya teu dihegat mah. Begitulah Kang Haji Opik, jangan macam-macam menjadi menantu kiai. Sanajan udeng jangkung jiga toliban eueuh kawani jeung moal aya kawani. Iya Rasulullah dibaca sejarah yatim tapi jadi sukses. Wa wajadaka dhallan pahada Muhammad anjeun teh dipanggihkeun ku Allah teh dolan nabiyil ummi teu bisa nulis teu bisa maca tapi ku Allah dirubah menjadi patona cerdas Rasulullah. Naon cenah? Cerdas Rasulullah. Mata lamun aya santri datang ka pondok rek nu deog rek nu pengkor rek nu belat bae asup ka pasantren sanajan cek batur santri mamen sesen jalma sesa preman sesa teu payu datang ka pasantren payu leres da sesa bangkrut usaha datang ka pasantren sarukses matak santri mah eueuh nu bodoh nu beda mah bedakanya. Insya Allah no bodoh santri orang biasa bakal dirubah ku Al Johar menjadi manusia luar biasa. Amin ya Allah ya Robbal. Insya sok tah anak yatim ngalangkung. Mudah-mudahan orang sadayana jadi manusia cerdas. Amin. Mata kunaon Rasulullah ngarobah manusia otakna dieusian ku ilmu. Ayat nupang payuna lungsur ku Allah teh ketika Rasul di gua Hiro sumping malaikat Jibril Iqra ya Muhammad. Kabayang teu keur disiklu di tonggo cicing di kebun awi Pak. Iqra kiai oleh jigana ngabecir urang mah nya ngabecir. Rasulullah geker tengah-tengah di gua Hiro tiba-tiba Jibril datang Iqra ya Muhammad cek Rasul mana bikori urang mah teu bisa maca Iqra ya Muhammad mana bikori saya tidak bisa membaca Iqra ya Muhammad mana bikori kakaratos katilu kalina Jibril mengucapkan Iqra bismi rabbikal ladzi maca naon cenah. Jadi kunci sukses Nabi adalah naon cenah? Maca. Itu kata kunci kunaon tina dolan jadi pahada sebab Rasulullah di turunan Iqra adalah supaya Rasulullah menjadi pintar maca. Mata mulu dan nu ayeuna umat Islam supaya maju salah satu kata kuncinya adalah banyaklah maca. Para ibu wargi sadayana mun umat Islam kurang maca sok salah lengkah sok salah naon cenah dibaca di tanah suci Mekah sakitu tandus teu aya tatangkalan mata lamun aya nu nyaritakeun ibu insyaallah beres urang sadayana tawaf lajeng naik ka sa'i engke urang tiasa ngiuhan dina handapeun tangkal caringin. Wah eta jelema teu maca teu naon cenah mual aya caringin di Mekah temat ku Allah digambarkan kota suci Mekah teh adalah biwadin ghairi dzar'in ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalam nitipkeun putrana jeung istrina Allah nyanggemkeun ngailustrasikeun Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal Mekah teh hiji legok nu teu aya tatangkalan tapi kunaon Mekah jadi pusat peradaban di dunia bahkan epicentrum naon cenah ngarti nih henteu epicentrum pusat putaran dunia itu di Mekah naon pangna Mekah jadi hirup
sabab Allah munculkeun cai jam-jam. Makana dina Al-Qur'an lamun dina hiji tempat aya cai maka eta tempat bakal jadi pusat peradaban. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Naon cenah? Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Jeung kami geus ngajadikeun kana sugrianing perkawis. Lamun cek santri mah kullu syai' teh eta teh adat naon? Mujabah kuliah. Logatna naon? Tek-tek bengek walang taga orong-orong gogo dongan. Kabeh jadi hirup. Al Johar tempat sakieu lampingna beda jeung Miftahul Huda 2 lena. Ieu mah lamping tapi kunaon seueur nu sumping sabab janji Allah setiap hiji perkara nu didinya aya cai teh aya dua, hiji cai di mana hakikat sebab memaknai kalimah kudu makna hakikat heula cai gede cai di dieu mah. Nu kadua cai teh bisa bermakna ilmu, cai teh bisa bermakna hikmah. Mun dina eta tempat aya cai di mana hakikat, aya cai di mana majajian, maka semua akan menjadi hit. Ayeuna aya cai hikmah ulama sumping tingali harirup tukang dagang ngalaluir leres teh doakeun sing sareep di mana teh sareep bagikeun ka santri ngan duitan heula ku panitia tuh tekop kana hakanun sulaim. Nah mudah-mudahan sekali ini sing palinter urang amin. Nu pinter maca mah sok beunghar sok naon cenah benar. Nu katilu Rasulullah ketika lahir teh kokoro wa wajadaka ailan. Engkau Muhammad ditemukan ketika lahir itu ail kokoro nyosok malaratro. Ibu teu aya, rama teu aya, aki teu aya, paman ogenan ngantunkeun istuning cuklek leweng cuklek lamping jauh ka sintung kalapa liuk dengan liuk lain jauh ka hidung ka bapa. Cek Allah ulah salempang Muhammad anjeun naleukeum hatena lain ka jelema deui tapi ka Allah ka sahajeuna. Mata para santri mah kajeun eueuh sasaha panaleukeumman dunia Allahus Somad naleukeumna ka saha? Ka Allah. Eueuh nu gagah di dunia, eueuh nu beunghar di dunia, kabeh ke kokoro cek Allah antumul fuqara'u ilallah wa nahnul agniya. Kabeh ge palakir cek Allah, nu beunghar mah saha? Allah. Tapi kokoro Rasul langsung ku Allah jadi kaya raya. Jadi naon cenah? Beunghar. Cirina beunghar santri Rasulullah ketika menikah dengan Siti Khadijatul Kubro seorang janda kaya raya. Mata kapamudan nucan kawin sunnah nikah panggeulana mah kajan. Kasajana janda. Mata berbahagialah, selamat janda paling di depan. Tepuk tangan untuk para janda. Cuma segala rupa. Rasulullah ketika nikah ka Siti Khadijah menurut kitab Rohiqul Mahtum karangan Syekh Saifur Rahman Al-Mubarak Furi. Sabaraha cik mas kawina? 30 onta. Sabaraha cenah? 30 onta. Lamun onta hargana 1 miliar 50 juta berarti Rasulullah mas kawina 1,5 miliar. Sabaraha cenah? Haji Mansur baheula sabaraha mas kawin? 2 siki cenah ieu. Naon? Samangka. 1,5 beunghar teh Rasulullah. Beunghar di mana Rasulullah mimiti beungharna? Hiji umur 10 tahun Rasulullah geus ngangkon domba. Mata kalamun aya santri Al Johar di dia ngurus domba ajengan insyaallah anjeun bakal jadi tukang domba. Amin Allah ya rabbal. Dugi kaken Rasulullah nyebatkan ma'min nabiyyin ila wa qad ra'yal ghanam. Tidak ada seorang nabi pun kecuali pernah menggembala domba. Nabi Musa sate acan anjeunna dakwah deui ka Firaun nganggon domba heula di Nabi sabaraha tahun? 13 tahun. 13 tahun.
mata lamun aya santri di pondokna tukang ngurus kaboga ajengan kade lain bobogaan ajengan kade lo gak apa mun aya santri tukang ngurus kaboga ajengan balong ajengan banda kaya ajengan catat dina hate kalian sing ikhlas dina hate jalani dengan serius insyaallah kalian akan menjadi orang yang paling bermanfaat ilmunya. Sim kuring gaduh alumni di Lampung di Lampung Tengah namina Kiai Didin keur di pondok nate tukang ngurus balong apa di grup kar disebutna ge Didin letak naon sebabna pagaliwotan lagi jeung letak nepi ka mukimna jeung letak santri mukim di Lampung para sepuwargi sadayana sababaraha tahun dilongokan terus da eta orang nyono ayeuna santrina geus 1.500 tanah pasantrena geus 4 hektar bari ti pondok nama SD da ayeuna mah geus S2 sakedeung di S nong di pikiran ku hate naon ieu pangna resep horeng cek Kangjeng Rasul bahwa orang-orang besar itu orang-orang sukses itu adalah harus seperti Rasulullah memulai hidup setahap dengan setahap little by little sedikit demi sedikit tina peuri heula Rasul ge kokoro tuluy beunghar dimulai tina ngangondong makana tidak ada kesuksesan yang bisa dibeli dengan kontan. Mata ayat peribahasa barat menyebutkan the many men a breed newspaper. Mau ngerti kolot mah. Mual. Haji Mansur ke celongok. Loba jalma sukses jalma gede mimiti nama perih heula. Mata Rasulullah dibacakan ku Allah yatim jadi pemimpin dunia. Rasulullah Nabiyil Ummi jadi makhluk yang paling cerdas. Rasulullah kokoro menjadi orang kaya raya. Naon kata kuncina ieu nu kudu digali dina muludan agar muludan menjadi bermakna dalam kehidupan sehari-hari. 15 menit 10 menit deui. Nu kadua sejarah kondisi ketika Rasul lahir. Sejarah naon cenah? Kondisi ketika Rasulullah lahir. Rasul lahir di tengah krisis. Di tengah naon cenah? Sok ucapkan. Rasul lahir di tengah krisis. Hiji ngos. Hiji Rasul lahir di tengah krisis akidah. Krisis naon cenah? Naon sababna Rasul lahir di tengah krisis akidah sabab ketika Nabi Isa ku Allah diangkat ke langit inni mutawaffika wa rafi'uka ila sama kami nyampurnakeun ka anjeun Isa kami ngangkat anjeun Isa ka langit matak di agama Kristen aya hari kenaikan Isa masih urang jeung Kristen teh beda saeutik urang menganggap ka Nabi Isa teh adalah nabi orang Nasrani menganggap pangeran kan pangeran di Kristen mah aya tilu aya pangeran anakna Yesus Kristus aya pangeran indungna Bunda Maria aya pangeran bapakna ngan nepi ka kiwari can kapanggih saha pangeran mitohana diangkat ke langit Nabi Isa matak Nabi Isa ayeuna masih di langit Nabi Isa nanti akan turun ke bumi untuk melanjutkan perjuangan Imam Mahdi nanti setelah Imam Mahdi meninggal Nabi Isa akan turun dan ketika Nabi Isa beres mengurusi umat Islam menyempurnakan ajaran Nabi Isa akan meninggal dan makbarohnya di pinggir makbaroh Rasulullah sallallahu alaihi 400 tahun kosong tina kenabian ti kawit Nabi Isa diangkat ka langit dugi ka lahir Rasulullah teh 400 tahun matak jelema jadi nyembah kana patung di Ka'bah dina kitab sejarah nu paling leutik Nurul Yakin luhureun Ka'bah teh aya 360 patekong aya patung nu panggedena opatan Lata Ujamanat jeung Hubali di Sarembah mata lamun aya jalma geus tara gabung kana ngaji tingali kayakinanana oyol-oyol
Hari ini peringatan Maulid Nabi 2021 1443 Hijriah. Hari ini pun terjadi krisis akidah, saudara. Betul? Sedih Pak ayeuna ayat tokoh anak seorang tokoh ngumumkeun di umur ke-70 tahun saya aya sandi wedani naon prosesi pindah agama tina Islam kana Hindu. 70 tahun geus bau taneuh ku Allah dicabut imana pindah kana agama nu sanes. Naudzubillahi min krisis akidah. Betak kurang ngadua Gusti, mudah-mudahan kurang maut husnul khotimah. Bahkan salah satu maut nu pangadena adalah maut syahid. Salah satu jalan kesyahidan adalah nuntut ilmu. Matak cek Rasul, mun aya jalma maut keur ucluk-ucluk rek neangan ilmu eta teh jalanna dimudahkeun ka surga. Hoyong syahid keur ngaji hoyong. Sok ayeuna. Krisis akidah, Pak. Mata Rasul datang ke alam dunia teker memeres akid memeres naon walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Kurang eta Allah kena goreng surana. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Ade teh entu teh nu ngece entu Rasul teh diutus ku Allah hiji mawah huda ngawan naon cenah ku para ahli tafsir huda teh di tafsiran Quran wadinil haq jeung agama anu bener. Mata kata kunci umat hayang naik peradabanana Quran. Pantas Imam Malik lamun nyaurkeun la yasluhu akhiru hadhil ummah illa bima salahadihil awwalun. Mual pernah lulus banglus umat Islam ieu kecuali memiliki jimat nu dimiliki ku generasi awalnya eta Al-Qur'an. Kalamun qadimun la yumallu sima'uhu ha'an kaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astasfi min kulli da'in bihi najahli. Mudah-mudahan urang sadayana beki carakeun kana Al-Qur'an. Nu kadua, Rasul ketika lahir teh nuju krisis kemanusiaan. Krisis naon? Krisis manusia. Naon sababna? Jelema dijual belikeun, lalaki ngaranna abid, awewe ngaranna naon? Amat. Ieu istri teh dijual belikeun bager. Masya mun seuk Haji Mansur harita lahirna di zaman Rasulullah lahir panglobana amatna jigana leres teh bari ari amat teh bisa dipake sanajan teu diakadan. Lamun budakna lahir disebutna waladul amat mustafrosah, budak nu dilahirkeun awewe nu dipake karpet dianggap karpet neng si lain teh karpet ente teh karpet kun wae udah santri mah gitu kun wae dianggap sama si lain teh baheula teh. Begitu Rasulullah datang ibu manusia dibebaskeun, proses ngabebaskeun anak aya nu disebutkeun abid mukatab, aya nu disebutkeun abid mudabar, aya nu disebutkeun abid mubaad. Lamun aya jalma jima dina siang bulan Ramadan cek Rasul maka hukumanana 3 dendana. Hiji ngamardekakeun abid, nomor kadua puasa 2 bulan tuluy nomor katilu mereka dahalan ka 60 miskin. Ieu hukum dalam rangka
rangka membebaskan umat manusia dari penghambaan. Aya urang ngaran kampung datang mun di urang mati Citaman Tongo ya pan eta mah tetangga sareng gunung mata pun alok budak Agus Ibau bawa ke mana mudik biasa Panjalung Citaman tuh sok silih ecek. Nah aya urang Arab kampung datang ya Rasulullah waqtu nahar Ramadan Rasul abdi teh jima dina siang bulan Ramadan mamanya leres Rasulullah cenah ieu kolorna ge basuh keneh atuh gagabah cicing neng ngabayang we heula nancar neng abdi teh jima dina siang bulan Ramadan cek Rasulullah iktik rokobatan anjing kudu ngamerdekakeun abdi Rasulullah teu kiat abdi mah teu gaduh abdi ge komo kedah meser sok atuh cek Rasul pasumus sahraini mutatabi'ain atau puasa 2 bulan tuluy-tuluy ya Rasulullah ujung-ujung 2 bulan abdi mah Ramadan ge tarapati kiat gaduh emah atuh cek Rasulullah pait amus sitina miskinan mereka daharan atuh si lain teh ka 60 miskin seuri nah geuning seuri ya Rasulullah ujung-ujung 60 hiji ge teu kiat gumujeng we Rasulullah teh lebat ka kamarna nyanda kurma sawadah cek Rasul ari maneh teu kuat ngamerdekakeun abid puasa teu kuat mereka daharan ka 60 miskin teu kuat ieu bikeun korma ti kami ka jalma pangmiskina di lembur nyaneh cicing ngahulang ngaku naon si lain cicing wae kalah ka ngahulang lain indit ya Rasulullah upami percanten abdi jalmi pangmiskina di lembur abdi cek Rasulullah lebok atuh kop kusia aturannya dibere korma iya aturan Islam nu dicanda ku Rasulullah krisis kemanusiaan mampu dibebaskan dengan Islam mata santri harus menjadi solusi bagi umat manusia amin para pemuda harus menjadi solusi untuk krisis yang terjadi di tengah-tengah bangsa betul hari ini terjadi krisis moralitas hari ini terjadi krisis dekadensi bangsa bahkan hampir saja karena perbedaan politik terjadi disintegrasi bangsa maka pemuda Citaman insya Allah menjadi solusi atas berbagai krisis yang terjadi di bangsa ini takbir aserek demo iya nukatilu Rasulullah lakir teh ketika terjadi krisis geopolitik krisis naon cenah? Krisis naon? Geopolitik. Apal geopolitik? Politik global sarja. Dunia harita dikuasai ku 2 negara adidaya, hiji Persia, pusatna di Iran. Nomor kedua Romawi. Romawi aya 2, aya Romawi Timur, pusatna di Konstantinopel. Apal Konstantinopel? Belah di tun ujung tiwu atulah. Ese itu dan nuduhkeun nanggeun. Alhamdulillah sim kuring atos ka ditu. Wios teu naroskeun ogenan. Konstantinopel di Turki ibu. Di tengah-tengah kota Turki aya negara dikuasai ku Katolik. Pusat Katolik Roma. Romawi Timur. Ayeuna geus teu dibebaskeun umat Islam. Nu kadua Romawi Barat, pusatna di Italia. Ku Allah subhanahu wa ta'ala digambarkan dina Al-Quran gulibatir rumpi adnal ardi wa hum mimba digolabihim saya klibun jadi Islam kakara lahir tapi ku Allah geus diajar tita maca dunia jadi santri sanajan cicing di Citaman di Al-Johar yang jauh dari hikuk pikuk perkampungan kota Anda harus berpikir global Anda harus berpikir naon cenah global. Jadi Rasul ketika lahir ke alam dunia, dunia dikuasai kedua negara adidaya, hiji Persia, 2 Romawi. Tapi Rasulullah sok ngajanjikeun kemenangan teger 3000. Nuju perang Hondak, lambut Rasulullah diganjel ku bata. Bakat ku lapar. Aya di dieu keur gerakan diganjel lambutna ku batu aya. Tapi ketika Rasulullah nuju lapar barina kolan batu cekang jeng Rasulullah kita yakin bahwa istana Raja Kisra Kaisarum akan hancur. Saya meyakini kelak di kemudian hari Konstantinopel bakal jadi milik umat Islam. Iya teh pendidikan.
lamun hirup keripuh ngabayang teh kudu gede. Urang teh mawa motor serendet atau bebek 70. Sing asa eta teh motor NMAX. Motor naon cenah? Atawa urang teh boga mobil teh culukuk eskudo isuk-isuk kudu didorong. Sing asa yen ieu teh Land Cruiser. Kitu cara naikkeun semangat motivasi hati. Rasulullah Islam kakara lahir di kota Mekah, bari Rasulullah baladna nembe saeutik keneh, tapi sudah berbicara tentang geopolitik dunia. Persia jeung Romawi bakal jadi milik umat Islam. Ternyata sadayana terjadi, Persia hancur, Romawi menjadi milik umat Islam. Allahu Akbar. Matak sanajan santri kudu ngahayar, bermimpilah kalian karena konsep kemajuan cek orang barat, the walk of the dream. Nonjena berjalan di atas ngimpi. Ngimpi mana teu meuli ieu. Saya meyakini nanti istana Gedung Putih yang ada di Washington DC akan menjadi markas koordinator alumni Al-Johar. Nanti Mama Opik yang udengnya seperti Taliban akan berkunjung ke sana. Kita meyakini bahwa kekuatan Cina yang menjadi the racing star penantang Amerika nanti akan menjadi tempatnya mengamalkan ilmu santri Al-Johar. Ngan bahasana kudu bisa bahasa Cina, banyak dakwah di itu bahasa Sunda. Matak saya ketika hayya hayya di Al-Azhar bahasa sing remen balanja ka toko hejo. Rasul sudah berbicara tentang global. Iyo Rasulullah lahir nawage isara zaman. Matak biasana upami Allah bade ngadamel perubahan hiji negara, Allah sok ngirim tanda-tanda isyarah. Cek bahasa kiwari forecasting. Nah aja ramalan masa depan. Ramalan masa depan. Rasulullah ketika lahir teh pas serangan tentara Abroha ti Yaman rek ngahancurkeun Ka'bah. Rek ngahancurkeun Ka'bah. Naon sababna? Motifna ekonomi. Sebab Ka'bah teh tempat destinasi jalma ka mana wae ngalangkung ka Ka'bah. Jadi tempat berkumpulnya orang. Abroha lamun boga keyakinan Ka'bah dihancurkeun, Yaman nyieun replika Ka'bah, maka otomatis orang akan datang ke Yaman. Motifnya ekonomi. Abroha begitu datang ke mana? Ke Mekah, kapungkur namina Najd. Sakallahu Najd dan dina nadeban sakallahu Najd. Ketika datang ke Mekah nanyakeun saha tokoh Quraisy. Dibijaan tokoh Quraisy nanti Abdul Muthalib kakek Rasulullah. Bari eta teh kuda jeung onta 100 nu Abdul Muthalib tos dirampas. Mata cek Al-Qur'an, lamun penguasa datang ke hiji daerah pasti ngaruksak. Innal muluka idza dahulu qaryatan afsaduha. Datang mempersiapan beak 15 juta, keceprek teh 2,5 juta merena. Ngaruksak tah. Ngaruksak. Nah, begitu datang kadinya si Abroha teh keur diuk dina singgasana, dina kemah nu ditukangna tentara pasukan gajah. Lawang rek asup ka kemah teh satengah badan supaya naon? Jelema dipaksa membungkuk sujud ka Abroha. Abdul Muthalib ada intelektual, apal ieu jebakan Abroha. Begitu rek asup lawangna satengah, lain maju mundur, kieu ngabujuran. Punten Abroha. Dibere bujur. Abroha nanya, "Anda pemimpin Quraisy?" "Ya, saya pemimpin Quraisy." "Apa yang Anda tanggung jawabkan ketika saya dan pasukan akan menghancurkan Ka'bah?" "Saya tidak punya apapun dan saya tidak akan melakukan apapun. Saya datang ke sini hanya akan meminta kuda saya. Saya akan meminta kambing saya." Dibikeun we ku si Abroha, anjeunna nyana kuda sareng naon? Kambing 100. Ditanya ku masyarakat Arab, Abdul Muthalib naon sikap urang jeung penjagaan urang ketika Ka'bah rek dihancurkeun? Abdul Muthalib ngawal, "Ya ma'syaral Quraisy, inna li hadhil Ka'bah robban yahmi." Wahai orang Quraisy, Ka'bah ini ada Tuhan yang akan menjaganya. Yuk kita naik ke atas gunung, mari kita saksikan bagaimana cara Allah menghentikan tentara Gajah Abroha.
naik ke gunung bener. Begitu Abroha sampai di Masyaril Haram, tempat antara Mina jeung Muzdalifah, Allah ngirim pasukan manuk dari neraka jahanam. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Naon nu terjadi? Abroha hancur luluh lantak. Isyarah naon? Gajah rek runtuh ku manuk piit. Matak begitu Rasulullah lahir, ternyata dua kekuasaan gajah dunia, Persia jeung Romawi, hancur. Forecasting isyarah masa depan. Diurangnya baheula Soeharto bade lengser ke Prabon, der masyarakat ngarieun bonsai tina tunggul. Bener teh? Akarna kaluhur make dangdaunan, kaina ditancepkeun kana tembok kabelah handap. Naon ieu isarati Allah? Bener, 8786 Soeharto lengser ke Prabon. Isarahna masyarakat diajarkeun ku Allah, sok ngagarali tunggul. Begitu 88 der teh masyarakat erek Agustusan ngarieun dadahanan, bari dikait-kaitkeun ku sitrun warna-warni. Aya teh? Abdi mah mikir, da nu cerdas mah mikir. Nu cerdas mah henteu boloho. Ieu naon ieu isyara Allah? Oh, ternyata renung harita 148 partai di Indonesia nu beureum tapi rasana mah kabeh pahit. Bener teh? Oh, muncul loba partai. Ta ayeuna masyarakat teh kamari-kamari ieu loba indung-indungan dor kalaleuweung neangan talus. Aya teh? Janda bolong, janda hapuran, eta di mana-mana, ibu-ibu di mana-mana. Dulu itu ngaralaan talus. Di pikiran, oh rek loba jalma ngaliarkeun talus atuh. Bener teh? Dunia media sosial hari ini menjadi ewuh pakewuh karena loba jalma ngaliarkeun talus atuh. Betul apa betul? Maka kelahiran Rasulullah adalah menjadi anugerah bagi umat manusia. Kelahiran Rasulullah adalah menjadi rahmat bagi seluruh alam. Laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atsa fihim rasulah. Sungguh Allah telah memberikan anugerah kepada orang beriman ketika Allah ngutus Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.